Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معاشر المسلمين والمسلمات رحمكم الله المحترمون para alim ulama, para kiai, para ustad ustadah, pewarisnya baginda Nabi Muhammad, wabil khusus guru urang sadayana pangersa Kiai Haji Salimul Afif. Alhamdulillah beliau banyak yang menjuluki sebagai pendekar salawat. Alhamdulillah. Sing tarik alhamdulillah. Mudah-mudahan beliau panjang umurna, amin. Seueur rizkina, amin. Dikuatkan dina dakwahna, amin. Ya Rabbal. Ngadoakeun ajengan amina sing tarik, amin ya Rabbal. Wa kadzalika akhinal karim pangarsana Kiai Haji Abdul Mujib Ceng Cicip dari Garut. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Para kiai, para ulama seueur sadayana ku Habib Tisiata sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan sadayana ulama kiai panjang umurna. Amin. Amin. Ya Rabbal. Pangarsana guru urang tadi nyarioskeun Indonesia merdeka karena perjuangan para ulama. Leres. Sing tarik leres. Berapa ulama yang sudah wafat pupus karena memperjuangkan negara kita? Berapa ulama? Tidak terhitung. Leres. Mereka berteriak Allahu Akbar dan terjadilah kemerdekaan. Sing tarik. Kemerdekaan. Majarawak sadayana siap merdeka, siap. Siap. Merdeka. Merdeka. Angkat lengan merdeka. Merdeka. Pakai tenaga, merdeka. Merdeka. Sadayana merdeka. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dengan pakaikan Allahu Akbar, Indonesia merdeka. Alhamdulillah. Cenah Indonesia mer. Cenah. Sing tarik. Sing kompak. Pertanyaan kemerdekaan dinikmati oleh siapa? Betul. Sing tarik betul. Urang nu hadir dieu ngarasakeun teu kemerdekaan? Sing tarik ngarasakeun teu? Sing kompak ngarasakeun teu? Para pejuang berjuang tidak mencari jabatan, betul. Tapi ayeuna jelema nareangan jabatan hayang ngeunah dariuk diri tu, leres. Geus dariuk poho kara, rakyat yang kecil ditin, bahkan dihilang, betul. Beungharna teu kira-kira duit miliaran, nu malar tambah malar. Makana urang doakeun pejabat-pejabat nu korupsi sing satruk, amin. Anu teu amin nyaho dulurna teh tukang pejabat sih kan. Sing tarik mudah-mudahan pejabat-pejabat anu korupsi sing satruk. Amin. Sing kompak, amin. Amin. Ya Rabbal. Ya Allah saksikan dia nu hadir jelema-jelema soleh, pecinta baginda Nabi, pecinta salawat. Mudah-mudahan diijabah, amin. Amin. Isukan namun aya pejabat anu satruk tah doa orang diijabah. Amin ya Rabbal. Amin. Main amin wae sih eta mah. Subha. Sing kompak, subha. Berjuang nepi ka gunung. Baju dipakengan hiji, harta ditinggalkan, pamajikan ditinggalkan, anak ditinggalkan, ngabela negar. Geus merdeka dicokotan ku jelema-jelema. Baheula penjajah ku urang, ku para ulama maksudna. Diusir. Belanda diusir, Jepang betul. Kabe ngajarawak merdeka, takbir Allahu Akbar. Justru ayana. Justru naon ayana penjajahna tina bangsa urang sorangan, leres. Sing tarik leres. Menyopotan duit rakyat saha? Sing tarik saha? Baheula Belanda nyokotan rempah-rempah di Indonesia dibawa ka negerina dijualan. Ayeuna
justru rakyat hartana dicokot, sing tarik dicokot. Tah eta teh ngaranna penjajah. Nu ngaranna penjajah kudu dius. Sing tarik kudu dius. Tapi di urang mah aneh dipiara. Dipiar. Maling miliaran dihukumna meunih harares. Bagian nu maling hayam digebuk. Cek urang mah nu miliaran digebuk. Bila perlu podar. Siap teu? Siap naon? Kos nuwani wae. Siap modaran ditewak mana ge ditepu daran deui wae. Betul. Aneh bin ajaib bagian anu maling hayam digebugang. Nu malingna saurang atau limaan benang kabeh. Bagian nu maling duit rakyat teu kapanggih talobaan. Ngan hiji nu benang nu lainna teu kapanggih aman. Subha. Aya bahasa praduga tak bersalah untuk orang-orang yang besar, tapi untuk orang-orang yang kecil tidak pernah ada kata-kata praduga tak bersalah, betul? Mang Ujang maling hayam. Aya Mang Ujang diri aya? Awas tong maling hayam jang sia. Ieu mah contoh Mang Ujang maling hayam jeung Mang Asep dan rombonganna 5 urang. Hayam nanggeus eueuh, bulu nanggeus eueuh, daging nanggeus eueuh, tai nanggeus eueuh, da geus dihakanan kabeh. Subhanallah, Mang Ujang benang nu lain age barenang, betul? Urusan 20.000 bisa benang kabeh limaan. Bagian nu maling duit rakyat miliaran, benang saurang. Nu ieu ngomong jeung si ieu, jeung si ieu, jeung si ieu. Teu ditewakan aneh bin aja. Sing tarik aneh bin aja. Saur Kang jeung Nabi naon ayyuhan nas innama ahlaka man kana qablakum innahum idza syaraqu fihim as-sarif idza saraqu fihim as-syarif taraku wa idza saraqu fihim ad-da'if aqama alaihim al-had والذي نفس محمد بيده لو ان فاطمه سرقت لقطع محمد يدها او كما قال. Wahai sekalian manusia, kata Rasulullah, hancurna umat-umat sebelum kalian naon karena lamun aya jelema beunghar boga jabatan maling korupsi. Subhanallah, hukum sulit untuk diterapkan kepada mereka. Tapi lamun jelema lemah teu boga jabatan, teu boga backing, teu boga harta, langsung hukum diproses ka jelema eta. Saur Kangjeng Nabi, seandainya Fatimah putriku mengambil sesuatu yang bukan haknya, niscaya saya, kata Rasulullah Muhammad, akan memotong tangannya. Baginda Nabi pemimpin yang tegas, baginda Nabi pemimpin yang jujur. Pertanyaan Habib, aya eueuh ayeuna pemimpin anu jujur? Sing tarik aya eueuh. Tong nyarios teu aya, lemes teuing eueuh. Sing kompak. Sing tarik ngadeng halang ngadeng yang kabeh pejabat-pejabat ngadeng hi. Arek nu di Bandung, arek nu di Jakar. Makana ngajorokna kudu tar. Da pejabat ayeuna mah ceulin lagi bararong. Ceuk saha? Kabeh. Mamang geus ditewak kakarak ceurik ayeuna jojorowokan. Teu kuna naon mengpeung eueuh pejabat. Lamun aya mah harares. Siap. Aya eueuh pemimpin anu jujur geus Kangjeng Nabi. Amanah kos Kangjeng Nabi. Aya eueuh. Ieu nu hadir ribuan nu ngajawab ngan sabaraha urang. Sing tarik, sing tarik. Siap. Aya eueuh pemimpin jujur kos Kangjeng Nabi. Amanat kos Kangjeng Nabi. Fatona kos Kangjeng Nabi. Tablet kos Kangjeng Nabi. Mudah-mudahan nepi ka Jakarta, amin. Hudang tar Jakarta, ada apa dengan Cibaduyut? Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Wabarik Cibaduyut. Pimpinan saya Mang Ujo saya teh. Hah? Tepuk tangan untuk Mang Aja. Alhamdulillah. Saya salut cinta dengan selawat. Alhamdulillah. Begitu banyak orang-orang yang menghina selawat, kumpulan koskieu disebut bid. Sing tarik bid. Eueuh tiditun. Emang manehna pernah kadit? Betul. Sing tarik betul. Teu kudu dijawab ku hadis, teu kudu dijawab ku Al-Qur'an, teu kudu dijawab ku ijma, teu kudu dijawab ku kias cara rape, bibir urang cara rape ngomong ka jelema kos kitu. Karena naon? Fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Karena hati mereka banyak penyakitna. Lamun dibejaan ge moal as. Lamun aya jelema nu ngomongkeun mauludan bid, tahlilan bid, rajaban bid,
Jawaban anaon? Masalah buat lo. Betul? Sing tarik lamun aya nu ngomongkeun mauludan. Rajaban. Tahlilan. Shalawatan. Jawaban anaon? Masalah. Sing kompak. Terakhir naon? Emang gua pikir? Betul? Silahkan anjing menggonggong kabilah tetap berlalu. Betul? Arek ngajar wokos kumaha ge tetap urang mah karena naon? Cinta dengan Rasulullah. Alhamdulillah. Sing tarik alhamdulillah. Siap salawatan siap. Sing tarik siap. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli. Sarena ya Rabbi salli ala. Hidup kali. Terus ya Rabbi salli ala Muhammad. Sakali deh. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya
habibillah ala yasin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Orang cinta kakang jeng nabi, perbanyak naon sholat. Kapungkur para ulama, para kiai, tetiasa kikian tegeningan kumpul. Leres? Arekos kumaha kumpulna, kumpul seetik di dereden ku Belanda, di dereden ku Jepang, di bunuhan, leres? Arek ibadah ge he? Sing tarik he? Arek sholat, babaturan ngajagaan, kang jagaan heula, bisi aya Belanda, mohon. Anyar Allahu Akbar, ngadenge suara tush. Waduh, maot aing sigan aja. Urang geus aman geus ngeunah, masjid aya, jang wuduna aya, kabeh geus ngeunah. Masjid agreng nu ngeusiana euw. Ceurik para ulama, ceurik para pejuang Gusti, aing mah hayang kos kitu ibadah teh. Ayeuna ku urang geus ku Allah dibere ngeunah, poho ka ibadah ka Allah. Baheula mah hese salatna ge tuh di gunung, tuh di kebon-kebon, loba binatangan. Arek wuduna ge hese caina, urang geus ngagolontor cai, babari geus suci. Subhanallah, jauh keneh ti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ayeuna para pejuang seuri, alhamdulillah berkahna wasilah guru urang sadayana Kiai Haji Salamul Afif, para pejuang tersenyum wajahnya di hadapan baginda Nabi Muhammad. Karena naon 17 Agustus di dieu mah dayakeun shalawatan alhamdulillah. Di daerah Habib mah di Purwakarta di ditu resepna naon? Kana orgentung. Eta subhanallah beurang-beurang orgentung wae loba. Nu nyanyina awewe pake calana pen. Pake baju meret. Aya di dieu kos kitu aya. Sing tarik aya. Yang lucunya aneh bin ajaib, eta artis naik ka panggung ngucapkeun salam. Naik, ya inilah Miss Tuti. Naik kamera kaluhur Miss Tuti. Aya nu ngaran Tuti aya. Tong jadi organ tunggal tut kadek sia. Naik eta Tuti, subhanallah nyakalan mik, langsung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta dijawab kuno hadirna pertanyaan Habib, emang di tempat nu kos kitu aya rahmat Allah? Aya keselamatan? Aya keberkahan? Makana untuk para penyanyi organ tunggal Habib nyuhunkeun, lamun anjeun arek nyanyi, nyanyi teu kudu pake salam. Betul? Omongkeun, mudah-mudahan nu hadir di dieu ceuk penyanyi organ tunggal teh bersama-sama kita kumpul nanti di neraka. Wow. Mantap. Mari kita goyang-goyang neraka. Kira-kira garoyang moal? Mung terjadi aing buru-buru balik. Karena dia terlena dengan ucapan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budak orang mengharapna. Wow. Tanah mulai gede-gede tuh. Mulai segede basko. Subha. Sing tarik subha. Nulucu nate. Mudah-mudahan para arwah pahlawan kita tersenyum dan lagi. Untuk pakai Al-Fatihah. Langsung naon. It's okay, Waimas. It's okay. Aku rapopo, aku rapopo, aku rapopo. It's okay, wae. It's okay. Aku rapopo, aku rapopo, aku rapopo. Bayangkan si Jupe, wow. It's okay, wae. Alalalal. Para rahe, sama. Subha. Sing tarik subha. Bayangkeun geus it's okay wae. Kunya teu kuna naon sih eta mah. Mantap luar dalam. Subha. Sing tarik subha. Kira-kira atoheun moal pahlawan? Sing tarik atoheun moal? Mari kita kirimkan untuk para pahlawan nyanyian organ tunggal dengan lagu goyang dongbret cek pahlawan goblok sia. Aing pake goyang dongbret sagala subha. Sing tarik subha. Makana ieu daerah berkah yeuh, TPRI Cibaduy, TPRI Purwakarta, TPRI Bandung berkah, alhamdulillah. Harusnya bayar besar ini untuk Kiai Salamul Afif dan Mubarik, alhamdulillah. Betul. Karena non ini tempat jadi ber sing tarik ber. Hese selawatan robak rebulun koskil hes. Dikumanangkeun selawat para malaikat berterbangan di dieu, alhamdulillah. Pacen Nabi teu katingali kan urang mah loba dosa. Loba dosa. Sing tarik loba dosa. Aya di dinu bersih di dosa aya. Kudu saha wanian aya eta? Teu boga dosa aya di dieu teu aya. Urang baroga dosa. Dosa ngomongkeun bat, ngomongkeun ajeng, ngomongkeun kia. Aya nu sok kitu aya.
Cing tarik ayah. Cik mana aja lemakna. Beres pengajian. Siapa mah gitu-gitu wae ngabahas material timer. Ngomongkeun ajeng. Ngomongkeun ajeng. Ah, siapa mah ceramahna di tukos gitu si Uki. Ah, sarwa waa. Ayah nu gitu ayah. Cik mana nih ali banget coba. Subha. Sing kompak subha. Tadi guru urang nyarioskeun hiburan silahkan saja. Panjat pinang mangga, betul? Panjat pinang, pake naon stemplet. Pas lohor, aduh ajengan kagok kapalang can beunang gitu. Mang, turun lah siate sholat lah. Kayak lah bobolokot sedang keisukan sholat imam lah gamang lah. Ayo nama 17 Agustus itu bebas sholat sana. Panjat pinang, tiisuk, nepika sore tebenang-benang. Paling nilai dengan sajut. Ayo sepeda, ayo televisi, atau na, bulu jelma ditincakan. Kecok. Batu nu ningali, iya terus Mang Ujang terus. Cicing sia cicing. Hulu Mang Ujang ditincakan sok di dia ku urang dibere 500.000 dijejek ku aing huluna sia. Daekeun moal kira-kira. Habib suku pake stemplet ka dia Mang Ujang 500.000 kecok. Daekeun moal. Hiburan atau silahkan boleh-boleh saja tapi mohon maaf aturan Allah jangan dilanggar. Betul. Sing tarik betul. Kalaki kos awewe gigituan. Iya. Aya nu kitu aya. Sing tarik aya. Tekuna naon? Kos kumaha? Kaleci pake sendok. Nuwuhun tuan kan ripu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eta hibur. Sing tarik hibur. Tapi yang melanggar aturan Allah ditinggal. Insya. Sing kompak insya. Da urang kan tidak terlepas dari intonasi nada dan seni. Leres. Karena hidup tanpa seni bagaikan sayur tanpa hidup tanpa seni bagaikan sayur tanpa bayangkan kalau Kiai Salimul Afif solawatan tanpa intonasi tanpa nada tanpa seni ngenahen mual kira-kira entongkan Kiai Afif Habib Mustafa orang solawatan mangga nu hadir di dia tanpa hadroh tanpa intonasi tanpa nada tanpa seni Habib heula maca mangga hadir ngikuti iya kos kieu solawatna dibacakan ku Habib siap ngadangukeun beres Habib maca mangga sadayana ngiringan siap. Inilah sholawat tanpa intonasi, nada dan seni. Salatullah. Salamullah. Ala toha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin Habibillah. Mangga sadayana. Salat. Asa ngagebah-gebah hayang eta. Jeung manehna teh narurut heula teh. Subha, sing tarik subha dengan berbagai macam intonasi. Leres? Sing tarik leres? Ainu salatullah salamullah silakan. Ah cenah bae pada abdi mah kabuhur nu biasa we. Salatullah. Ala Ais budakna. Cerik budakna bukakeun entuk. Terus tawasalna tawas. Cerik budakna. Wabil. Diharaikan ku budakna kita geuh. Suatu diri di akhir bahagia salatullah salat kunaon jadi seserian salawatan sia teh ala tohai bari ka mana kang haji eta oke tah nyama eta kang haji bari kieu lah cenah kekuatan. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Kiai Haizal Malafif. Alhamdulillah. Sing tarik alhamdulillah. Pakai intonasi, pakai nada, betul. Sing tarik betul. Waskumaha assalamu alayka ya nabi. Assalamu alayka ya rasul. Assalamu alayka ya nabi ya nabi. Assalamu alayka ya rasul. Assalamu alaikum ya Rasul. Assalamu.
Orang tarik assalam. Tarik alhamdulillah. Mudah-mudahan panjang umur sadayana, amin. Ya Rabbal, ya Rabbal. Makanya ya Allah, kita memohon mudah-mudahan Indonesia dipimpin oleh orang-orang yang cinta dengan ulama, amin. Yang cinta dengan kiai, amin. Yang cinta dengan habaib, amin. Yang cinta dengan ustaz dan ustazah, amin ya Rabbal. Wabil khusus yang cinta kepada umat is ahlus sunnah wal jamaah. Sing tarik ahlu sunnah wal jamaah, sing kompak ahlu sunnah wal jamaah. Alhamdulillah. Siap. Sing kompak siap. Sing tarik siap. Ngomong siap namanya lalahunan. Pemeseraknya siap. Masih ada guru kita Ki Haji Abdul Mujib Ceng Jijib. Alhamdulillah beliau pimpinan Pondok Pesantren Fauzan di Garut. Alhamdulillah. Beliau guru saya, juga orang tua saya, alhamdulillah. Sering saya bersama beliau di Garut, juga sering diundang ke beliau ke pesantrennya. Alhamdulillah. Ilmunya beliau banyak, saya cuman sedikit saja. Lamun ceuk lautan mah abdi mah empang leutik. Ya empang kos kieu kumaha, mudah-mudahan guru urang-urang sadayana ngadangukeun sadayana siap. Cing tarik siap. Tong waka aya nu uih. Lamun jelema ieu acara can beres yeuh geus balik ti heula, urang doakeun mudah-mudahan nu hadir di dieu sadayana dosana ditamplokeun ka jelema nu balik ti heula. Amin. Aya nu balik piala aya berat ku dosa ta jelema karunya. Subha sing tarik subha, cinta ka rasul cinta, sing tarik cinta ka rasul cinta, ari ka artis cinta henteu, sing tarik cinta henteu. Tapi aneh leuwih apal artis daripada ros, tingkah laku artis diapalkeun tapi kalakuan Rasulullah, akhlak Rasulullah jauh dari kita. Laras sing tarik laras. Kangjeng Nabi ngajarkan supaya berbakti kepada orang tua. Urang kalaka ngahina kolot. Buktina naon? Ku indung jeung bapana dipangolikeun motor. Jang sok ijang ibadah maneh. Maksudna naon? Jang sakola, jang ka majelis taklim, jang solawatan. Bulan pertama mah ciga nu heueuh ka solawatan. Ciga nu heueuh sakolana. Beres. Ternyata eta motor loba digunakeun lain jang ibadah kalaka mawa kabogohna. Sing tarik. Bagian indungna di pasar Cipaduyut belah ditu nelepon jang pangjemputkeun emak yeuh babawaan teh loba teuing karesekna loba. Apa jawaban anaknya? Mak, meni kudu dijemput sagala, kan di pasar ge aya ojek. Naik we ojek meni harese-harese teuing. Da sarua eta ge motor. Jerik indungna, Gusti, ku aing dipangmeulikeun eta budak motor. Ceuk bapana, Gusti, ku aing dipangmeulikeun eta budak motor. Lain taat ka indung jeung bapana. Aneh bin aja. Dua hari kemudian kekasihnya di pasar yang sama yang ibunya belanja nelepon ka kabogohna. Beb. Ceuk kabogohna, ada apa yang? Beb, tolong dong beb, aku kan belanja banyak ini di pasar, ini banyak kreseknya, kalau aku naik ojek kayaknya kurang level gitu ya, terus kalau aku juga naik angkot kayaknya bersedak-sedakan, asa bararau dina aja kita naik angkot, coba tolong dijemput dong. Apa jawaban kekasihnya? Yang, kayaknya aku gak bisa ngejemput kamu. Oh begitu ya, kalau begitu berarti hubungan kita putus. Ngadengi kalimat putus langsung, iya, sudah saya jemput langsung. Ngejemput, tadi kejemput kabogohna di pasar, indung nak tadi jemput, tapi kabogohna dijemput. Pertanyaan Habib, muliaan mana indung jeung kabogoh? Indung. Sing tarik, muliaan mana indung jeung kabogoh? Indung. Kabogoh belum tentu jadi istri nak. Kabogoh bisa jadi mantan. Istri bisa jadi mantan. Suami bisa jadi mantan. Tapi ibu dan bapak tidak akan pernah jadi mantan. Betul. Sing tarik, betul. Sing kompak, betul. Kadang-kadang aneh bin ajaib, indung nah yang diantar ke majelis taklim beda jeung yang diantar kabogoh nak. Betul. Betul. Nantir kabogohna lalaun. Cek kabogohna mohon siap.
Alaunan gejluk, gejluk bagian indungna, cep anterkeun ka majelis taklim. Nya mah sabari ambak-ambak. Indukna naik, srek. Cek indungna lalaunan nya cep mah, mata nyeri cangkeng. Nya mah ngomong wae, mah geus sok atuh naik. Beres eta gajlugan dihabak, gajlug, gajlug, gajlug. Beres nepi ka majelis taklim, indungna nangkarak di aspal kieu. Subha, sing tarik subha. Mudah-mudahan sadayana berkah. Amin. Sakali deui urang ngajorok merdeka bareng-bareng. Siap? Kepalkan tangan kita. Merdeka. Merdeka. Sing tarik merdeka. Merdeka. Dari itu kurang tak tercinta sia. Merdeka. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hidup Indonesia. Hidup Indonesia. Hidup Indonesia. Hidup Mubarak. Hidup Mubarak. Hidup Mubarak. Hidup Adahlania. Hidup Adahlania. Hidup Adahlania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.